Dulur-dulur nu di lemur, baraya anu aya di kota. Sok ah, kira impleng ti ayeuna. Kira-kira saha anu bakal jadi pamimpin jeung wawakil rakyat di daerah urang. Mudah-mudahan we urang menang pamimpin anu amanah. Urang doakeun ku sararea. Muga-muga pesta rakyat anu bakal datang sing aya dina kalancaran. Aman, damai, jeung teu aya pepaseaan. Geus jadi kebiasaan tabeat calal maki wari tungkul lamun parang butuh handap asora surasuri blusukan ka unggal lemur mere beas jeung sarimi. Tapi mun geus di posisi diuk dina korasi empuk ngadadak sok amnesia. Dewawuh aja jalma letih alergi paantel kulit hirup na tangga ka langit. Jalma nusa model kitu tepantes jadi pamimpin gawe ukur formalitas nyalah guna kena jabatan hanya uangku KPK si rekening naloba oknum pajabat korupsi musuh na polisi. Jangan ji tong kamu bodoh ku manis na jangan ji nugas basi tong dodolo dibere duit 100 balu karena maneh na nu senang na rahayat ma angger sangsara. Para wargi sadaya, urang teh sekedap deui bade mayunan pemilihan para calon pajabat pamarentahan. Omat sing tarapti pamimilih calon wawakil rakyat teh ulah dugi ka lepat milih. Urang teh ulah kersa dibobodo wae atuh. Kedah pinter ayeuna mah. Mana calon nu leres-leres ngabela rakyat? Mana anu hare-hare ka masyarakat? Da urang teh penginten hoyong aya perobihan dina kahirupan teh. Ulah ieu mah susah jeung susah we teu aya menyana hirup teh. Geus jadi kebiasaan tabeat calal maki wari tungkul lamun pareng butuh handap wasora surasuri blusukan ka unggal lemur mere beas jeung sarimi. Tapi mun geus di posisi diuk dina korasi empuk ngadadak sok amnesia. Dewawuh aja jalma letih alergi paantel kulit hirup na tangga ka langit. Jalma nusa model kitu tepantes jadi pamimpin gawe ukur formalitas nyalah guna kena jabatan kanyahuanku KPK si rekening naloba oknum pajabat korupsi
Musuh na polisi, jangan ji. Tong kabodok ku manis na jangan ji. Nugas basi tong dodolo, diberi duit 100 balung karena maneh na nu senang na rakyat ma anger sangsara. Jalman nusa model kitu tevantas jadi pamimpin, gawe ukur formalitas, nyalah guna kena jabatan. Kanya puan ku KPK si rekening na loba, oknum pejabat korupsi. Musuh na polisi, jangan ji. Tong abo bodoh ku manis na jangan ji. Nuka pasti tong dodolo, diberi duit 100 balung karat.